anjeun teh sada nu gering. Gatot Kaca anjing nengke kunaon atuh. Oh, sok tong ngambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Ah, atuh gede-gede ambek diburu hantu aing mah. Ibu teh kasep dek ninggalkeun ieu karaton bager wayahna moal lami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka Ciater ibu teh ka ieu. Banyak goblok dina zaman arime aya Ciater. Ah, sia tidak. Baheula ayeuna wae Ciater teh teh baheula ge aya Ciater. Naon Ciater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupan teh sok di Ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Nya. Aya naon deui ibu ka Ciater teh. Aduh, kasep ibu teh sabenerna mah ararate dek ngeueum di ditu. Nya. Wah. Saha tah? Purbakesa teh teh. Purbakesa teh teh adina Arimi. Heeh. Kitu. Acuk. Ai kukupingan teh bade ka Ciater. Bener, bener Purbakesa. Coba nepi ka ngageblek kitu. Anteur wayahna hayang panggih jeung pilot. Nya. Ngan wayahna Purbakesa bejakeun ka Agus Lioban pang etakeun heula kitu bana eueuh sabelah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mangga. Wah, mangga aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup aceuk. Da geus tengah peuting ieu teh. Tobat. Duh. Aduh, tobat teh Purbakesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Harimi aing mawa belut. Bisi rek nyobek. Si eta Bima mawa belut. Kumaha aing we anjing atuh sia teh. Tobat. Penonton tong pipiluan cicing kumaha aing dengekeun lalakon aing rame ieu ulah lalawara. Ieu teh Arimi mimitina bedrip Arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ih, goblok. Tobat.